Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'ata asyarata, sareng ari ieu maqalah anu ka-14 dina kitab Nasaihul Ibad an ba'dil hukama'i. Eta bakal nyarioskeun cariosan ti sapalihna para hukama. Saha ba'dil hukama teh? Ai tegesna ari ba'dil hukama teh atibbail qulubi, nyaeta pirang-pirang dokter hate. Wahum sareng ari ieu hukama teh atawa atibbail qulub teh al auliya'u, eta kalebetkeun wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Di tengah-tengah kebanyakan hati manusia terjangkit ku berbagai penyakit hati, timimiti dengki, ria, sombong, jeung cinta dunia. Urang sangat merindukan para atibbaul qulub ieu, sangat merindukan ulama-ulama anu bener-bener bisa menyembuhkan penyakit hati, ustad-ustad, kiai-kiai anu bisa menghibur di tengah-tengah masyarakat manggeus banyak ayeuna mah. Sehingga lamun keur ceramah, keur pidato, keur ngaji teh jamaah kabeh kuat saleuseurian, kuat anu kiih-kiih na calana saking kuresep ngadengikeunana. Nya kitu deui para penceramah ti mimiti ustad dan bika kiai na anu pandai berbicara itu, pandai berbicara ieu, kuat pinter nyaritana ge. Mustamiin kuat lieur ngadengikeunana oge, saking kuluhur teuing caritaanana. Geus loba nu kieu. Ngan anu masih keneh jarang teh nyaeta ustad-ustad, ulama-ulama anu caritaanana singkat, padat, mudah dipahami, dimimiti ku jalma awam nepi ka jalma anu pinter, jeung caritaanana teh bener-bener bisa membekas dina jero hate, sehingga bisa jadi obat penawar pikeun panyakit-panyakit anu aya dina jero hate urang kabehan. Ieu na hese. Nah kitu make hese, sebab ari dokter spesialis mah sok tara nembongkeun keahlianana, tara sambarangan buka praktek di mana wae. Dokter spesialis mah beda jeung dokter umum. Wali ge kitu, dokter hate ge kitu, tara nyirikeun di tengah-tengah masyarakat mah kadang-kadang dah jiga jelema biasa-biasa wae. Malahan mah ku masyarakat ge dah dianggap sepele, dianggap naonan, dianggap hina, malahan mah ku masyarakat oge. Justru lamun geus kaambe we kewalianana, geus kaambe we kahebatanana ku masyarakat, sok indit kadang-kadang. Atau malahan sok hajakeun jiga jelema bodoh. Ieu hesena wali. Sulit mengenal. Bahkan ku sulit-sulitna mengenal wali, babari keneh mengenal Allah. Mengenal Allah mah puguh, tiasa dikenali melalui sifat-sifatna anu penuh dengan kesempurnaan sareng kasayang. Apalkeun asmaul husna, apalkeun sifat wujud kidam bako, etalah cara mengenal Allah. Tapi ketika orang rek mengenal wali, hese orang. Dan sebabna dohirna mah sarua jeung urang. Waktu urang dahar, sarua wali geus sok dahar. Waktu ngarokok sarua wali kadang-kadang aya nu ngarokok. Ari kumaha bisa ngabedakeunana coba. Waktu nama pendek pamajikan atau sarua mah pendek pamajikan. Wali ge teu dikir bae di paimbaran. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sarua. Wayah ingeteun ka istrina mah sare bae jeung istrina sarua. Ngan sakumaha hese neangan wali Allah tetep bisa diteangan jeung aya carana. Kumaha cenah carana neangan wali? Saur Sayyidi Syekh Yahya bin Mu'ad Ar-Raji radhiyallahu anhu, ari kehadiran waliullah di muka bumi mah bagaikan bunga, maka jalma-jalma anu mantep
mempercayai kana aya wali, maka eta si jalma bakal diberikan kemampuan untuk mencium harumna wangi bunga kewalian. Ketika orang tos mampu mencium harumna bunga kewalian, maka orang bakal timbul rasa cinta ka eta wali. Ketika orang geus mencintai waliullah, maka orang bakal katepaan ku sifat-sifat para waliullah. Salah satu sifat para waliullah adalah sangat mencintai Allah. Nah, cirina orang geus katepaan ku sifat para wali Allah, engke orang bakal karasa ku awak resep ibadah sosoranganan. Ketika batur sare orang mahuda resep dikir sosoranganan. Sebab ari dikir di hareupeun batur mah kadang-kadang hese ari ikhlasna teh. Tapi nu hebat mah nu hebat, dikir sorangan ikhlas kitu bae. Nya kitu deui dikir di hadeupeun batur oge biasa bae, kitu bae. Allah bae nu ditingalina. Allah bae tujuanana. Teu aya sama sakali hayang pamer, teu aya sama sakali hayang dipuji ku batur. Ngan untuk tahap belajar ikhlas mah lobakeun ibadah sesoranganan heula, dikir sesoranganan heula. Tapi kudu aya pembimbing, kudu aya guru tetep. Bisi nyasar ke dikirna deui, nyungsep ke di kamar. Nah, ketika orang terbiasa dikir sorangan, ke bakal timbul ikhlas lillahi ta'ala. Eueuh nu nita oge dikir bae terus, eueuh batur oge dikir bae terus ka Allah. Dan sebabna urang dikir teh lain karena batur, urang dikir teh lain karena dititah batur, tapi urang butuh ka Allah. Urang dikir teh kusabab butuh ka Allah, butuh kana rahmat Allah, butuh kana ridho Allah, butuh kana ampunan Allah. Iyalah tahapan belajar napelkeun kalimat Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrana. Anta maksuduna, ya Allah, anjeunlah maksud sareng tujuan abdi. Teu aya anu sanes, abdi mah ibadah ge lain hayang diberi duit ku batur, lain hayang disebut ustad, lain hayang disebut kiai, tapi Allah tujuan abdi ibadah teh. Ridho kamatlubuna, ridho Allah anu selalu dicari ku abdi. Lain mencari kedudukan di depan masyarakat, lain mencari kulian di masyarakat, tapi ridho Allah anu selalu dicari ku abdi di dunia dugi ke akhirat. Masya Allah, eta praktek bait anu bieu oge moal tamat sabulan 2 bulan eta praktek nama ngalatih diri yang bener-bener debika bisa kitu teh. Lamun urang geus bisa istiqomah ngajalankeun eta, suatu saat pasti bakal ketemu jeung wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba geura rasakeun. Margi saur Kangjeng Nabi, almar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu akan berkumpul bersama orang-orang anu dicintainya. Matak lamun orang mencintai wali terus-terusan, maka suatu saat orang bakal bisa berkumpul jeung para waliullah. Matak modal utama untuk bertemu dengan wali-wali Allah adalah mencintai wali-wali Allah. Kudu orang mencintai wali-wali Allah. Urang mah ulah kababawakeun ku jelema-jelema nu teu percaya kana ayana waliullah. Kan bae batur mah sabada teuing teu percayaeun ayana wali Allah oge. Nu penting urang mah ingetkeun saur Syekh Abu Yazid Al-Bustami, ahbib auliya Allahi liyuhibbuk. Alaranjeun kudu mencintai para wali Allah supaya wali Allah mencintai ka urang. Naon sebabna? Urang kudu mendapatkan cinta para wali Allah. Fa innallaha ta'ala yanduru ila qulubi awliyaih. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala selalu memandang, selalu memperhatikan kana hati-hati para waliullah. Fala'allahu yanduru ila ismika fi qalbi waliyihi fayaghfir laka.
Maka mudah-mudahan baik ketika Allah memandang hati etak wali Allah teh aya nama urang di hati eta waliullah nu akhirna bakal menyebabkan Allah mengampuni karena dosa urang. Masya Allah, iyalah buahna mencintai para wali teh supaya orang bisa mendapatkan magfirah Allah subhanahu wa ta'ala berkat kesolehanana para wali-wali Allah. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuna ila hubbika. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah atuh mudah-mudahan baik kuresepna urang macaan kitab Nasaihul Ibad anu berisi tentang nasihat-nasihat Nabi, nasihat-nasihat para sahabat, nasihat-nasihat para tabi'in, sareng nasihat-nasihat para waliullah. Mudah-mudahan urang sadayana sing termasuk jalma-jalma anu mencintai para aulia Allah. Mudah-mudahan urang sadayana sing termasuk orang-orang anu mencintai para sholihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah saur para hukama, saur para aulia, saur para dokter-dokter hate, man tawahhama sahajalma anu menyangka annalahu waliyan bahwa eta si jalma teh memiliki penolong aula anu lebih utama minallahi ti Allah taala qallat maka saeutik naon ma'rifatuhu pengetahuan eta si jalma billahi tentang Allah subhanahu wa ta'ala. Wal makna sareng ari makna cariosan para atibbaul qulub ieu saur Syekh Nawawi man dhanna anna lahu nasiran sahajalma anu menyangka bahwa seseorang eta memiliki penolong aqraba anu leuwih deukeut minallahi ti Allah wa aksara nusratan minhu sareng eta jalma teh menyangka bahwa manehna memiliki penolong anu lebih banyak menolongna daripada Allah. Fa innahu maka eta si jalma teh lam ya'rif can bisa mengenal Allah taala ka Allah subhanahu wa taala. Atuh berarti di mana can bisa mengenal ka Allah berarti can memiliki keimanan anu sampurna ka Allah subhanahu wa ta'ala. Urang sebagai manusia anu didesain ku Allah sebagai makhluk anu lemah. Sakumaha firman Allah dina surat An-Nisa ayat 28. Yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu dha'ifa. Wallahu a'lamu bimuradihi yuridullahu Allah berkehendak ayyu khaffifa pikeun meringankan angkum kadaranjeun kabeh wa khuliqal insanu dha'ifa karena manusia diciptakan dalam keadaan lemah. Allah anu maha rahman dan maha tahu keayaan makhlukna anu serba lemah dan serba kekurangan sehingga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan berbagai keringanan ke makhlukna. Syariat-syariat Allah tidak membebani ke makhlukna. Perintah-perintah Allah oge tidak ada anu ngaberatkeun ka makhlukna. Nya kitu deui semua anu ditakdirkeun ku Allah disesuaikan dengan kemampuan makhlukna. Sama sekali tidak ada anu ngaberatkeun makhlukna. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kusabab Allah oge tidak pernah membebani makhlukna di luar kemampuan makhlukna. Atuh urang oge sebagai makhluk anu lemah ulah sampai memberikan beban anu berat ka sesama makhluk deui. Justru kudu saling membantu untuk menutupi kekurangan masing-masing jeung kudu saling tolong menolong untuk menutupi kelemahan masing-masing. Sakumaha firman Allah dina surat Al-Maidah ayat 2. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan.
wallahu a'lamu bimuradih wa ta'awanu sareng aranjeun kudu saling tolong menolong alal birri dalam mewujudkan kebaikan wa taqwa sareng ngajalankeun takwa wala ta'awanu sareng sing hade aranjeun ulah sampai tolong menolong alal ismi dalam berbuat dosa wal udwan sareng berbuat permusuhan. Ngan dalam menjalankan saling tolong menolong ieu sing hade urang ulah sampai boga anggapan ada penolong yang lebih baik dan lebih banyak menolong daripada Allah. Sebab saling tolong menolong sesama makhluk ieu dibatasi ku firman Allah nyaeta iyyaka nasta'in. Kudu kumaha atuh praktekna tolong menolong? Contoh, ketika orang gering terus orang minta tolong ke dokter untuk mendapatkan kesembuhan, terus beres berobat teh beneran cager misalnya, maka sing hade ulah sampai meyakini bahwa anu nulungan orang tina gering teh dokter, jeung sing hade ulah sampai orang boga keyakinan bahwa anu nyagerkeun orang teh dokter, sebab kesembuhan sepenuhna hak prerogatif Allah subhanahu wa ta'ala. Sakumaha firman Allah dina surat Asy-Syu'ara ayat 80, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Saur Kanjeng Nabi Ibrahim, ketika kaula gering maka hanya Allah lah anu bisa menyembuhkan penyakit kaula. Ialah hebatna Nabi Ibrahim alaihi salam, bahasana penuh dengan sopan santun ka Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kata sakit disandarkan ka dirina nyata ke Nabi Ibrahim alaihi salam, sedangkan kata sembuh disandarkan ke Allah subhanahu wa ta'ala. Padahal anu sebener-bener nama nu asli nama rek gering rek cager itu teh dua-duana geti Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan ketika anu jelek-jelek disandarkan ke makhluk, ketika anu bagus perlu disandarkan ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ialah etika sebagai makhluk anu dicontohkan ku Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Nya kitu deui ketika orang diberikan kemampuan ku Allah untuk membantu orang lain, maka sing hade orang ulah sampai menganggap diri orang lah anu membantu ka eta orang lain. Tapi sing yakin si yakin bahwa semua bantuan adalah datang dari Allah subhanahu wa ta'ala. Makhluk mah hanya sekedar dijadikan sebagai sebab doang, hanya sebagai pelantara doang untuk menyampaikan bantuan eta ke makhluk Allah anu lainna. Sareng urang oge kudu yakin Allah ge maha mampu untuk memberikan pertolongan tanpa sebab ataupun pelantara siapapun. Ngan Allah ngajadikeun sebab atau lantaran atau perantara ke makhluk supaya makhluk mendapatkan pahala. Nah, ketika orang tos memiliki keyakinan anu seperti itu, bahwa tidak ada satupun makhluk yang bisa menolong orang, dan orang meyakini bahwa semua pertolongan itu datang dari Allah, maka orang termasuk jalma-jalma anu tos mengenal Allah. Tapi lamun orang masih keneh mengharapkan bantuan makhluk dan lupa mengharapkan bantuan ti Allah, berarti orang can bisa mengenal Allah. Kudu kumaha atuh ketika orang membutuhkan bantuan? Ngadoalah ke Allah supaya Allah segera memberikan bantuan, supaya Allah segera menolong karena kesulitan orang. Adapun cara Allah menolong orang, sanggakeun sepenuhna ka Allah. Rek makhluk mana anu bari dijantenkeun sebagai sebab sampaina pertolongan Allah ka urang, eta sadaya-daya sanggakeun kumaha Allah bae. Lamun urang geus bisa istiqomah memiliki keyakinan seperti itu, maka tong kaget lamun suatu saat urang dikirim bantuan ku Allah melalui makhluk Allah anu istimewa. Seperti malaikat misalnya. Geus saeutik mentakna wali-wali Allah mah dikirim bantuan ku Allah teh melalui malaikat misalnya. Tuh tingali Siti Maryam anu teu pernah keluar mihrabna, terus-terusan bae ibadah di jero mihrabna, tapi luar biasa bantuan langsung ku Allah dikirim melalui makhlukna anu istimewa. Makanan aya, naon aya, sagala anu dibutuhkeun ku Siti Maryam geus sadia di kamarna, geus sadia di mihrabna. Masya Allah, maha kawasa Allah,
membantu makhluk-makhlukna dengan cara anu istimewa dan dengan cara anu teu disangka-sangka ku makhlukna. Lumatak salah satu penyebab urang hese keluar tina kesulitan depan eta, urang terlalu menggantungkan teuing harapan ka manusia, urang terlalu teuing menggantungkan harapan ka makhluk, terlalu teuing mengharapkan bantuan ti makhluk, tapi lupa memohon bantuan ka Allah. Contoh letik baik ketika orang keur teu boga duit misalnya, urang kan kadang-kadang tara langsung minta pertolongan ka Allah, tapi kumaha gampang boga duit mah nginjem we ka si anu, jadi nginjem ka si anu, begitu sampai ka si anu cerita, coba tolongan ya karena keur teu boga duit ya, jadi ceket bari nginjem ya tuh kumaha cek si anu teh, kebeneran orang boro-boro nulungan maneh orang keur teu boga duit. Tapi nama orang gak pinjam duit ke mana? Tentu nama kecewa. Mentak lamun seseorang terlalu menggantungkan teuing harapan ka jalma deui, pasti bakal loba kecewaan. Hanya orang-orang anu menggantungkan seluruh harapan ka Allah lah anu tidak akan kecewa selama-lamana. Contoh leutik baik, contoh leutik imah, kenyataan pribadi, pengalaman pribadi. Sim kuring keur butuh duit, jang dana renovasi majelis taklim, hayang boga tempat untuk mimbar ustad ngisi ceramah, ulah sampai ustad teh ngisi ceramah di luar majelis, di teras. Karunya ka ustadna hina amat eta ustad ngisi ceramah di teras majelis, hari jamaahna di jero majelis. Numatak namun ketika aya gerimis saeutik buru-buru, wallahu a'lam bishawab, ibu-ibu buru-buru kurang bubar ayeuna. Cik ibu-ibu telicik cenah Kang Herman, hari-hari hujan buru-buru dibalikeun. Atuh kumaha balik cenah ibu, atuh daripada aing jibruk di teras, mending kena balik sarerea. Me adil. Sim abdi keur butuh duit, jang renovasi majelis taklim, dor lompatan ka ditu ka dieu, neangan bantuan ka ditu ka dieu, nepi ka lompatan ka Pelabuhan Ratu. Menemui seseorang, tapi lain dukun. Cenah mahena bisa mencari bantuan dana di pemerintah. Nyawa di mana lah pokoknya pemerintah ya pokoknya. Kan syaratna cenah kudu edit 2 juta. Geus duit diayaan 2 juta kusim abdi. Da saking kuhaya ngarenovasi majelis taklim. Baru mesin abdi geus atoh sebab geus menggantungkan harapan ka si eta jelema anu berjanji rek ngare bantuan teh ya. Akhirna kumaha coba kecewa nepi ka ayeuna geus 2 tahun, geus 3 tahun. Duit dapur 2 juta tungtung nama. Ngerenovasi majelis nepi ka ayeuna can jadi-jadi. Sedih aing mengingat ke dinya teh. Tah, etalah hebatna Kang Herman. Sakumaha keur sedih ge masih kene bisa seuri. Mahal eta anugerah ti Allah. Nah, etalah pengalaman hidup yang sangat menyakitkan, yang sulit untuk diobati hingga kini. Ndeuh, eta mah juga puisi. Dan itu memang kesalahan sim abdi. Saking ku termotivasi butuh dana sehingga mengharapkan atau menggantungkan harapan ti ditu ti dieu. Akhirna buah tina eta adalah kekecewaan dan pengalaman pahit yang aku alami. Oh, Magdalena. Numatak geus lah, cukuplah eta pelajaran untuk memperbaiki sikap ke depanna ulah sampai orang menggantungkan harapan ka selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man tawahhama anna lahu aduwan, sareng saha jalma anu boga sangkaan atau anu boga keyakinan bahwa manehna memiliki musuh, a'da anu lebih mengancam dirina min nafsihi daripada nafsuna, qallat maka saeutik ma'rifatuhu pengetahuanna eta si jalma bi nafsihi kana dirina. Ai tegesna wa man dhanna saha jalma anu menyangka anna lahu aduwan bahwa eta si jalma teu memiliki musuh, aqwa anu lebih kuat min nafsihi daripada dirina, daripada nafsuna, al amarati anu amarah, wal lawamati sareng nafsu lawamah, fa innahu maka eta si jalma lam ya'rif nafsahu
teu wauheun ka dirina. Naon sebabna? Sebab musuh anu paling bahaya jeung paling kuat adalah nafsu urang. Sakumaha dawuhan Kanjeng Nabi saparantos mulih di medan perang teh geuninganan, qadimtum khairu maqdamin minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Saur Kanjeng Nabi ka para sahabat, ada ranjeun kakarak oge pulang dengan keadaan baik, dalam keadaan selamat dari jihad anu sangat kecil sareng menuju jihad anu besar. Kemudian saur sahabat, wa mal jihadul akbar? Ya Rasulullah, naon deui ari perang anu akbar teh? Jihad anu gede teh naon deui ya Rasulullah? Saur Kanjeng Nabi, mujahadatul abdi hawahu, nyaeta seorang hamba memerangi hawa nafsuna. Masya Allah. Numatak lamun aya seseorang masih kena meyakini ada orang lain, ada musuh lain anu lebih berat jeung lebih mengancam dirina, maka eta si jalma can wauheun ka dirina sorangan. Naon sebabna? Sebab dina diri urang aya musuh anu paling berat, aya musuh anu paling bahaya anu matak nyelakakeun diri urang, nyaeta nafsu amarah sareng nafsu lawamah. Iyalah anu sakuduna ku urang dianggap musuh anu terberat jeung kudu terus diperangi ku urang, nyaeta nafsu amarah sareng nafsu lawamah. Naon sih nafsu amarah teh? Ari nafsu amarah teh nyaeta nafsu atawa kahayang anu selalu ngadorong diri urang untuk melakukan maksiat. Duh, kusnu wae nyaho cenah ge sosohan nerangkeun nafsu amarah. Sok aya pan teh mun diterangkeun teh kang begegos tuh. Eta kusnu cerita bae kusnu nyaho. Hingga ditanya, emang ai maneh nyaho kurang? Gua henteu. Geus eta mah kitu pan. Sok aya teh jelema manehna bodoh tapi diterangkeun ku batur embung. Da teu percaya teh atawa nganggap sepele teh ka batur. Nu kitu mah murudul ilmuna nepi ka modar gini kitu moal pinter-pinter. Nah sebab tadi teh ya keur mah bodoh bu ngaji. Bodoh kata toloyo teh nu kitu teh ngaranna. Di mana cenah Kang Herman nyaho nafsu amarah teh seperti kitu? Atuh ngaji. Di mana cenah ngajina? Tuh di surat Yusuf ayat 53. Nu matak ngaji surat Yusuf teh ulah ayat 4 doang. Gitu ge, ngaji surat Yusuf ayat 4 tidak pakai pelet doang ente mah. Mun kepeurih ku awewe kakarahak ngaji surat Yusuf ayat 4 teh dibolak-balik. Dilijeun pelet. Dah cenah meni sombong Kang Herman mah bisa ngaji sakitu ge. Lain sombong ieu mah. Tapi keur memberikan motivasi ka jalma-jalma anu masih kene kedul mengkaji ilmu agama teh supaya bangkit deui gairah ngajina. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi wallahu a'lamu bimuradih. Wa ma ubarri'u nafsi sareng kaulah henteu menyatakan diri kaulah bebas tina kesalahan. Naon sebabna? Innan nafsa la ammaratum bisu, karena sanyanya nafsu amarah selalu mendorong manusia untuk berbuat salah, untuk berbuat kejelekan. Dan ieu nafsu amarah teh sangat sulit ditaklukkeun ku diri urang. Illa ma rahima rabbi, kecuali nafsu yang diberi rahmat ke Allah subhanahu wa ta'ala sehingga orang bisa menjauhkan diri dina berbagai perbuatan maksiat. Dina ieu ayat sangat jelas bahwa nu ngaranna nafsu amarah teh adalah nafsu atawa kahayang anu selalu ngadorong urang berbuat maksiat. Jeung urang hese ngalawan eta nafsu. Hanya satu jalan untuk mengalahkan eta nafsu, yaitu mengharapkan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala.
Numatak hanya orang-orang anu tawaduk lah, hanya orang-orang anu ngerasa lemah lah, dan selalu memohon pertolongan Allah anu bakal bisa mengalahkan nafsu amarah. Selama diri orang merasa hebat, selama diri orang merasa gagah, selama diri orang merasa pandai bicara, pandai ibadah, maka eta nafsu amarah anu aya dina jero hate teh bakal montok subur kusabab diparaban terus ku urang. Mana parabna? Sombong, takabur, ria, etalah anu bakal nyuburkeun nafsu amarah urang. Tapi lamun urang tawadu, khusyuk, qanaah, maka ieu nafsu amarah teh bakal begeng, tungtungna paeh sebab kalaparan tara diparaban ku urang. Nu kaduana musuh anu paling bahaya anu aya dina diri urang teh adalah nafsu lawwamah. Naon cenah ari nafsu lawwamah teh? Kalimah lawwamah biasa dipendakan ke urang dina surat Al-Qiyamah ayat 2. Wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Para ulama beragam pendapat dalam menyikapi atau dalam ngamaknaan nafsu lawwamah ieu. Sekelompok ulama ayeuna menyebutkan bahwa nafsu lawwamah adalah nafsu anu teu daekeun cicing tina suatu keadaan. Terkadang eta nafsu lawwamah teh berubah sareng beralih dari suatu keadaan ke keadaan anu lainna. Terkadang daekeun diajak zikir, begitu karak ke tepi ke tempat zikir geus hayang balik deui, hayang daharan. Eta nafsu lawwamah. Metakan lamun aya jelema ari indit jarah nama semangat datang ke tempat jarah ngadon sare, tah eta nafsu lawwamahna gede. Bejakeun tayu ka si Andi. Nafsu lawwamah maneh gede teuing kitu. Sebab maneh molor wae lamun keur dikir teh. Jadi etalah numutkeun sebagian ulama sifat nafsu lawwamah tu pimplan. Kerajin dikir-dikir, kot ke poho sagala-gala. Keur datang poho kena dikir. Buat poho wirid lagi naonnya wiridanana teh. Jadi kadang lamun keur timbul rasa cinta-cinta, kadang keur timbul rasa ijit-ijit. Nah eta nafsu lawwamah numutkeun sebagian para ulama. Nu matak ke kadituna nafsu lawwamah teh kabagi dua. Aya lawwamah mulawwamah nyata anu dipersalahkeun jeung aya lawwamah ghair mulawwamah, nafsu anu henteu dipersalahkeun. Nafsu lawwamah mulawwamah termasuk nafsu anu jaid, dolim, sehingga engke bakal dipersalahkeun ku Allah sareng malaikat di yaumul qiyamah lamun urang teu bisa ngendalikeun kana nafsu eta. Sedangkan nafsu lawwamah ghair mulawwamah mah nyaeta nafsu anu selalu dipersalahkeun ku milikna, ku dirina, kusabab ngarasa lalai dina ngalaksanakeun taat ka Allah. Padahal ieu jelema teh geus sungguh-sungguh menjalankan taat ka Allah. Contoh-contoh, misalnya si Herman rajin salat teh, tapi beres salat ke urang dikecam eta diri teh. Herman, maneh mah rajin lama salat teh. Kan hanjaka maneh mah malaweung keneh, can bisa husu, babacaan ge can ecreug. Tah ieu ngoreksi diri terus-terusan. Iyalah nafsu lawwamah anu tidak disesali engkena, bahkan termasuk nafsu anu mulia. Kusabab kitu lamun manusia selalu menyalahkan nafsuna, bari sibuk terus ngajalankeun kataatan ka Allah, tapi sok sanajan sibuk taat ka Allah tapi tetep bae ngarasa dirina salah, lemah, urang mah salat teh karek diajar, urang mah ngaji ge karek kieu dan selain sebagainya. Ieu hebat. Insyaallah bakal terhindar dari celaan engke ku Allah, mau dicela ku Allah, mau dicarekan ku Allah ge. Tapi sebaliknya, lamun jelema rajin beramal, rajin taatna, tapi teu pernah introspeksi diri, teu daek ngoreksi kana salatna, teu daek ngoreksi kana huduna, asa bener bae cek sorangan ge. Sabada teuing, harga terima rek henteu. Nah, ieu mah kemungkinan besar engke bakal diseuseuh heula ya ku malaikat dina neraka ya. Rek sing hade. Itulah perbedaan makna nafsu lawwamah numutkeun para ulama.
banyak perbedaan pami dibacakan kabeh mah moal beres ngan kitu lah secara singkat. Nafsu lawamah mah adalah nafsu anu tertentu mencela-mencela, kadang daek ibadah, kadang embuk gitulah. Nah di dia orang kudu bisa ngimbangi. Nah ketika daek orang ngelaksanakan ibadah kade ulah kalangsu ulah nepi ka ibadah we kuat poho neangan dunia nepi ka teu boga duit yang jajan budak-budak acan da sibuk gerida misalnya. Nah ieu kudu bisa nyaimbangkeun. Atawa sebaliknya orang ge los we neangan duit melulu nepi ka poho ibadah. Nah ieu ge urang can bisa seimbang, berarti nu bagus mah urang bisa seimbang antara dunia jeung akhirat. Etalah dua nafsu anu kudu diperangan ku diri urang supaya urang bisa selamat menghadap ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumaha cara meranganana? Paksakeun diri urang untuk selalu taat ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sareng paksakeun diri urang supaya daek bergaul jeung ahli-ahli Allah, bergaul jeung jalma-jalma anu daek ngalaksanakeun taat ka Allah. Ge dengan sendirina urang bakal kabawakeun ku ahli Allah, urang bakal kabawakeun ku jalma-jalma anu daek ngalaksanakeun taat. Sareng ulah bawa terus-terusan ngadoa ka Allah supaya urang tetap istiqomah dina jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah etalah diantarana cara merangan hawa nafsu amarah sareng nafsu lawamah. Selain nafsu anu kudu diperangan ku urang teh, tapi aya oge nafsu anu terus kudu dipelihara ku urang, kudu terus dilatih, dijaga, dirawat supaya eta nafsu teh terus tumbuh aya dina diri urang. Nyaeta nafsul mutmainnah. Sebab dengan ayatna nafsu mutmainnah ieu seseorang bakal ngarasa tenang, moal aya rasa kasieun saeutik-eutik acan, sareng moal khawatir atas kepastian janji ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Iyalah ruh atau nepi nafsu anu tos bisa mencapai kana tingkat kedamaian sareng ketenangan. Ketika nafsu mutmainnah ieu keur subur dina diri urang, maka urang akan selalu menerima dan ikhlas, ridho menerima apapun keputusan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu matak berbahagialah jalma-jalma anu bisa merawat nafsul mutmainnahna. Sebab dengan nafsu mutmainnah ieu engke urang bakal dipanggil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sareng bakal bertemu sareng Allah di yaumul kiamah, bari kayaan saling meridhoi. Allah ridho ka urang, urang oge ridho ka Allah. Masya Allah, ieulah impian urang bersama. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Wallahu a'lamu bissawab.